Halo. Ayaan. Halo, cik son, cik. Aya, Cong. Wah, pohok volumena can digedekeun. Mo. Kan sapi aing. Cik. Cik. Jajalan kabeh ku maneh, salobe ieu ja. Naon? Oh, wireless. Oke. Assalamualaikum. Kenapa, Don? Kan kudu babarengan. Asal. Aing heula karek sia. Orang mah di mana di mana-mana ge nu kolot tuh pas saya kolot, ente modal. Ada sia jeung aing kolotan aing. Ada. Orang sini juga nyahueun, maneh teh adik saya. Berarti kolotan saya. Sia jeung aing kolotan aing. Sia lahir tahun sabaraha? 73. Aing 80 berarti kolotan aing. Ngimpi, itu kolotan anjing. Ngimpi petah manana? Sia lahir tahun sabaraha? 73. Aing 80, 73 jeung 80 lobaan mana? 80. Berarti aing kolot. Mangga ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di sini mah pada kompak semua, Cok. Kita kompak kebalik ya nah. Tanpa disuruh pada lihat ke sini semua. Atuh neuleuh ka ditu mah sanu neuleuh saya. Perkenalkan, nama saya Anto, itu nama pendeknya. Nama panjangnya Anto Wiguna Pratama Atmaja Cahya Negara Kurati Ningrum Mancanegara Aditya Prasetya Bunga Ismail Marjuk. Sa SMP yang kabeh ngaran usia. Itu nama panjangnya, nama pendeknya Anto yang biasa dipanggil Kulan. Alhamdulillah pada jorok sih eh. Bukannya jorok, orang mau mengganti ngaran, bebeja ka kolot, dibantuan. Saha nu ganti ngaran? Eta si keneh. Nama saya Anto, biasa dipanggil Kulan. Tuh, ganti ngaran kan Kulan? Saha nu ganti ngaran? Eta Kulan. Nama saya Anto, biasa dipanggil Kulan. Coba sia gerokeun aing. Anto Kulan. Alhamdulillah, saya adalah salah satu penggemar Bung Haji Rhoma Irama telah datang bersama Son Eta untuk menghibur. Tuh, swag dong. Ulah sok kajojoret grup batur. Grup naon? Orang-orang juga tahu Rhoma Irama mah Soneta. Iya itu. Saya Anto, salah satu penggemar Bung Haji Rhoma Irama telah datang bersama Son Eta untuk naon sih? Soneta, Soneta di Jakarta. Aing ayana Son Eta doang, emang aing teu beunang make Soneta. Soneta, Son Eta. Alah eleh koma. Boleh bikin siap? Siap. Oh, ayo. Ibu tuh. Salam heula. Iya, Bu. Oh, para siswa gua bantu. Assalamualaikum heula. Di sebelah dia aya tuh. Sebelah dia aya tuh. Tuh di luhur tuh, Cok. Di luhur. Ini. Tuh, Cok. Ih, hehe. Ah, dari dia ya. Sisi. Nah, tak dari bawah dari itu. Nah. Nah. Naon eta maksudna? Hai-hayan bae bangunan. Oh, luhur atas. Oh, atas. Hai. Hai. Oh, belah sono. Hai. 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 Hai tayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya pendeknya O C O M. Oco. Itu nama pendek, nama panjangnya. Emang aya? Aya. Coba ngaran panjang. Pendek Ocong. Panjangnya Ocong, surocong, marocong, tukang pancong, nago loncong, aya pocong, dicongcong, cong. Saya nyongcongan dulu tadi. Nama panjang. Nama panjang, nama panjang. Biasa panggilan. Nama Ocong biasa dipanggil Cicing. Eish. Sanyaho aing di mamana ge lamun dipanggil eta henteu bulan apa henteu apa ge naon. Saya Ocong biasa dipanggil Cicing. Hei. Biasa lagi apa henteu apa naon. Aing maneh panggil naon? Biasa dipanggil Kulan. Anto, Kulan. Panggil saya Ocong. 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 Pan saya cicing bae. Pan dipanggil ge Cicing. Aing aing mah lamun inget-inget ge Cong. Sok inget-inget lagu kanak-kanak aing mah. Kumaha teh? Anu laguna kieu teh ya. Pada hari Minggu rukutut. Pada hari Minggu kuturut betul ge. Ya. Pada hari Minggu rukutut. Kuturut, rukutut. Kutru. Dusun maka kabut kutru sih jauh teuing. Pada hari Minggu kuturut aya ke kota. Naik delman istimewa ku duduk di muka. Ku duduk samping pas kusir yang sedang bekerja. Mengendarai kuda supaya baik jalannya. Hei, tak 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 duk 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 duk. Atak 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 atak. Kuduk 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 atak. Aduh kuduk kuduk. Sabar geledek. Kunaon? Orang tak tituk tik tak tituk tik tak tituk. Eta sukuna bener, anu aing mah pengkor. Anyawan kuda pengkor ditaekan. Aya pantunna urang mah ngaran. Pantunna kumaha? Kue pancong ditenden di bako, si Ocong kos ya di sembako. Waduh. Sombong. Mah sombong? Batur ge kieu, kue pancong di luhur pare, si Ocong mah jorek. Tok saha sorangan disebut ganteng cak saha? Cek emak. Oh cek emak sorangan? Oh. Kumaha ngomongna? Cenah Ocong, udah anak mau pangkasan anak Ocong doang, cenah gitu. Cek saha eta? Ah cek emak. Kumaha cenah? Kumaha cenah? Ocong. Ocong. Udah anak mau pangkasan anak Ocong doang, cenah gitu. Kan cek saha? Nah cek emak. Kumaha cenah? Kumaha cenah? Ocong. Ocong. Udah anak emang pangkasan manusia doang, cenah gitu. Ah cek saha? Cek emak. Kumaha cenah? Kumaha cenah? Sia nanya tak kesurupan. Acara naon tok? Acarana acara pembagian rapot sekaligus kenaikan kelas. Alhamdulillahnya mudah-mudahan siswa-siswa sing SMK SMA SMK Mulia Mulia Buana 2000 tahun 2022. Alhamdulillahnya wisuda. Wisuda. Lain pakai huis. Aduh. Wisuda. Oh, wisuda. Alhamdulillah kan acara-acara kos kieu nya. Biasanya biasanya memang urang ngisi acara teh di acara tempat hiburan hajatan. Hajatan. Kawinan jeung sunatan. Tah eta. Kunaon gitu? Beda. Bedana? Biasanya kalau orang di sunatan di kawinan. Lamun sunatan jeung kawinan beda ngucapkeunana. Lah, beda kumaha? Beda. Lamun kawinan. Lamun sunatan. Kawinan. Misalnya panganten. Ya panganten. Selamat menempuh hidup baru. Terima kasih. Iya. Sunatan. Lain deui. Panganten sunat. Nah, selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru. Bentuk baru lah. Naon sebabna bentuk baru? Tadinya kuncu. Aju. Dikorot. Terus melopot aya helman. Lain. Kawin. Kawin jeung nikah beda. Meme urang kawin ijab kabul heula nyaeta nikah. Oh, sama meme kawin ijab kabul nikah heula. Nikah heula. Ah, kudu ijab kabul nikah heula. Atuh. Aju maksudnya kumaha? Nikah ge aya hartina, aya 5 huruf. Aya 5 huruf. Mengandung arti. Oh, setiap huruf aya hartina. Aya. Naon heula ya? N. Naon heula? N. Lain maksudnya kawin apa nikah? Nikah. Nikah heula. N. N I K A H. N. Niat karena Allah. Tuh. Jadi kita kalau misalkan mau kawin, mau nikah, niat ulah-ulah ku nikah, urang hadir di dieu urang niatna kudu karena Allah. Amin. Supaya urang berkah semuanya. Amin. I iman dan takwa. Landasi hati urang ku iman jeung takwa insyaallah berkah. Amin. N nikahnya N I K. Keluarga sakinah mawadah warohmah. A. Aja ke kamar. Ha. Hantem cong. Ya anak batur main hantem bae. Loh kok? Aku nang meuli sih. Mana nang meuli cicing ke jeuh bae. Oh, geus nikahnya. Geus hak urang milik urang. Oh, kawin. Kawin aya. Aya 5 huruf. K A L W W H K A A L I K A W L tong. K A W L. K K A W I N. K A W I N. K. Keindahan milik kita berdua. Ai batur dia mengontrak ABG. A. Amanah tetap dijaga, ikrar janji. W. Walaupun senang, walaupun susah, kita jalani bersama. I. Ikhlas menjalankannya. N. Nonggen hayu nangkara kayu. Sama parah dong, parah. Lah, penting mah akur bae sih. Sia kamari dek naon ka mawa jelema ka imah Pak RT. Dia. Aing kamari ronda, imah RT, eta nu kalaporkeun budak awe dua jeung lalaki. Kunaon? Berbuat teu bener di abang ke RT jeung genep. Oh, eta awe jeung lalaki dek berbuat teu bener. Heeh. Wah, terus pas ka imah RT, RT sepi. Aduh, aya anjingna dua gergi bae. Oh, miara anjing bener Pak RT-nya. Heeh. Terus ya kurang teh jam genep isuk-isuk den. Jam genep. Punten. Cicing bae teh. Oh, bener banget. Atuh RT teh HS keneh. Heeh, meureun. Jam genep punten sekali deui. Punten. Eh anjing nembalan. Kumaha? Huh, kena gitu. Eta anjing cek urang mah mangga meureun. Eh, nyo mangga nyo lain. Atuh aing punten sih. Terus Pak RT aya. Huh, aya cenah. Oh, aya. Bu RT, huh, aya cenah. Aya. Urang iseng nanya. Keur naon eta Ibu RT Pak RT? Eh jawabna. Eh. Jorok sia. Kan jorok sih. Eh, naon kikituan sia teh jorok. Anjing jawabna kitu. Atuh anjing jawab kitu ge teu panas sia. Oh, eh tapi bagus dong. Lamun kos ge diperankeun kuduaan mantap jong. Maksudnya? Wah, lamun saya jadi artis jong, wah pasti terkenal jong. Oh, kumaha lamun misalkan nu kos ge diperankeun, sia jadi anjing, aing jadi ocong. Aing nu boga cerita aing jadi anjing. Heh, anjing eta nu jadi anjing peran utama jong. Lamun sia tenar jong, wah pasti loba nu minta foto. Yo, sia datang naik mobil, penggemar geus nungguan. Pas sia turun dari mobil, eta penggemar langsung ngeuleuh sia, langsung ngagorongkeun. Anjing, anjing, anjing. Mending tong jadi artis aing lah. Mana aing pas turun di mobil sedan datang tang. Anjing, anjing, loh hayang-hayang si anjing aing ngocok. Masa anjing kasep? Atuh aing ge anjing nomor banget. Si anjing yang ngocok rek. Sia anjing aing jadi ocong. Embung dah. Embung sia. Heeh. Balik aing lah. Heeh. Heeh, ayo. Ya, baik di bambu. Yang naon? Yang anjing. Tok berang-berang jadi anjing tok. Eh, kumaha bae sih, nu penting balik mau duit. Ini. Bere nyong si anjing lah. Hah? Ya, anjing mau nu gemuk, mau nu kasep. Lah sia teh sumut sia pas jasa monyong. Aing mau caradeun. Eta sih jebles. Oh, hah? Bieu sih jebles. Ya, bibir mendingan jebleh, matakan ulin ke Jakarta. Lah, naon hubungan? Tahu nggak bibir jebleh? Enggak. Bibir jebleh kata-kata cewek Jakarta enak untuk bercinta. Sombong. Daripada sia sungut sia monyong, mending monyong. Ya, aing ngabejaan sia lamun nyebrang jalan boga sungut monyong, nyebrang bae sekaligus ulah dalam mobil kiri kanan. Naon? Lamun sia nungguan mobil lewat, awak teu kasarepet, sungut sia kasarepet. Brus. Mending monyong. Naon? Bibir mah? Naon tuh? Kata-kata cewek kampung, bibir monyong kalau diciumnya penuh dengan kenangan. Naon sebabna penuh dengan kenangan? Ditatai sebenarnya ada kucing. Makin monyong bae. Makin jeblek. Baiklah. Aing anjing. Ya anjing. Leungeunna. Nah. Nah, bagus. Leungeunna kan bener tuh. Nah. Ya, aing ocong laporan ka RT. Bodoh teh lah aing mah anjing ya. Cicing atuh anjing ulah ngomong. Oh. Aduh. Isuk teuing aing ka RT ieu. Ku sore isuk. Cari tanah. Ngomong bae ongkoh. Baik teuing. Aduh, isuk teuing aing ka Pak RT ieu. Pasti Pak RT jeung Bu RT keur hees keneh. Waduh. Aya anjing buduk. Dusun. Pakai salep. Aduh, isuk deui enggal Pak RT ye. Pasti RT jeung Bu RT keur hees keneh. Punten. Oh. Wih, pinter ya anjing nurut. Weh. Pak RT ya. Bu RT. Waduh, aya, aya kabeh. Bu RT jeung Pak RT keur naon? Nurut bae sia ku aing jadi artis ge moal. Gantian. Naon? Sia anjing aing ocong gantian. Dah, embung aing sia anjing aing ocong. Gantian. Aing. Sia. Ayo. Sia anjing sia. Ayo. Ulah make teu pantas mak. Badai tah anjing beak buukna. Naon gua? Adi. Bisa gede. Tuh belah ditu tuh aya naon. Ya, bulan jeung matahari timbul kabeh. Ayo. Ya. Leungeunna, leungeunna eta aing tadi gitu tuh tangannya gini nih. Oh, tembus. Heh, lebay amat sih. Anjingnya lo bating ulin jeung awewe. Punten. Lirikannya ketahan. Punten. Jawab dusun. Saya eta mik beusi, Cong. Kunaon? Abang-abang menang duit beneran teh nakal ge beneran ya mah. Sia MC Dian di carekanan. Punten. Pak RT aya. Bu RT? Iya anjing cabut dulu sih. Atuh lain siang anjing gede amat awakna. Punten. Bu RT aya. Pak RT? Kenapa jeung Bu RT? Ya. Ya, lah kitu sia, urang dicita ku saha dulu. Dicita ku dulu. Atuh sia teh. Atuh lain pas saya mah. Ya gedegnya. Gedeg mere duit. Hai, naon? Pasti betul ya. Magi. Ocong kan? Monyong. Heuh si Ocong monyong panjenengan mah. Sungguh tah. Aya surat. Jang sa? Jang si Ocong. Tuh, jelema mana tuh? Eh, Mang. Astagfirullahaladzim, Mang. Aya surat Mang di kabogoh Mamang. Surat naon? Iya, surat cinta tuh di kabogoh. Bilok. Ah, tuh harus baca di dinya tuh. Siswanya. Ih, baca-baca. Dan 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 dan. Parung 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 panjang. Yang bisa baca tuh sih. Nya. Ih, mantap ya. Kumaha? Surat. Aduh, heueuh surat. Udah kenyahoan. Tulisan. Atuh tulisan. Menang nulis. Lamun teu ditulis, eueuh nanaonan. Baca dulu. Baca baca nanti lo bisa baca. Bisa baca. Huh, dia. Naikin dia. Yang bertanda di bawah ini. Woi, woi, iya maksudnya iya, di dia iya yang bertanda di bawah ini. Oh, oh, Cinduti dengan non kahana. Heeh, Cinduti. Dengekeun, Cong. Menjumpai Aa Ocong di villa penantian. Mantap, Aa. Aa bahasa nama. Salam manis, Aa Ocong. Kaulah yang pertama mengatakan cinta padaku. Nuhun tut. Woi, takut bae sia. Setelah aku engkau cintai, aku pun menjadi cinta. Nuhun tut. Tuti, marilah kita saling cinta mencintai. Aidi. Salam manis dari si dia tuh. Tuti. Tuti. Mantap tuh kata-kata itu. Oh, pelajar apa tuh pelajar? Hah? Pelajar. Pelajar pasti sekolah SMK nya. Atuh. Yang mana cintana? Cintana tah hiji. Tolong aku minta cintanya soekin. Oh cintana. Hah? Aduh cintana. Hiji terus. Tah dia. Hiji. Kapan cintaku paling. Ada ya. Coba terus beakeun awe. Cinta keduana. Ah, geus. Eh kene ieu. Terus abe. Abe. Cintana doang. Ayolah cintaku pan. Ah, geus beres. Ah, Tolong baca dik. Biar jelas. Capek aing ah muan gantian tuh ah. Oh aing maca. Heeh. Sia maca kudu rajin maca sia. Menjumpai A Ocong di villa penantian. Aken. Atuh. A Ocong, kaulah yang pertama mengatakan bolong kepadaku. Kan bolong. Iya, eta bolong cintana. Oh iya cintana di aing sih ya. Setelah aku engkau bolongi, aku pun menjadi bolong. Marilah kita saling bolong membolongi. Salam manis dari gadismu yang telah kau bolongi. Kalau malu dari gadismu yang telah engkau bolongi. Naon gua? Aduh sih eta mau gawe beneran eta. Eta. Oh. Juga. Sasi. Hah? Bibir dikulung lagi makan soto. Assalamualaikum Kang Anto. Waalaikumsalam. Oh Yadi, waalaikumsalam Pak Yadi. Bibir dikulung lagi ngobrol di hari kemudian. Assalamualaikum Pak Dian. Waalaikumsalam Mas Yadi. Bibir dikulung lagi makan ketan. Assalamualaikum setan. Tambah. Orang ke dia bisa kesini mantap sih setan. Posisi salah. Coba. Ya Anto. Ya Yadi. Ya Pak Dian. Iya Yadi. Ya ahli kubur. Hadorot Al-Fatihah. Jangan oto, ocong. Apa kabur? Apa kabar Pak? Juga. Mohon apa kabur? Apa kabar? Apa kabar? Mohon maaf punya wudhu saya. Aing aing suwe bae heran ya. Pan anjing dari dunia. Pak Anto, Pak Dian sehat. Alhamdulillah sehat. Pak Ocong sakit. Pak sehat, sehat. Tembalan atuh. Ya lagian lah kalau ditanya jawab yang benar. Pak Anto, Pak Dian sehat. Sehat. Pak Ocong sakit. Bentar lagi mati Pak. Dia mah suka begitu orangnya. Oh, sehat itu jangan sakit. Tepuk tangan dulu dong buat Pak Ocong, Pak Dian, Pak Anto. Apa kabar semuanya di sini? Baik. Apa kabar? Assalamualaikum. Bu Haji Hadijah di mana? Oh Ibu. Ibu Nang? Ya, Bu Haji. Ibu, ya, Ibu. Assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam. Hah? Pak, ini ngapain? Mau ngapain? Mau ngapain? Deket saya mau ngapain? Mau ngobrol Pak. Hah? Mau ngobrol. Oh nggak bisa. Yang itu aja dulu. Maaf, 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 maaf ya, maaf ya. Ya. Kenapa orang sakit dibawa-bawa sih? Datang sendiri bos. Palanya pakai popolan. Bukan popolan itu. Kumis setengah doang. Iya iya benar. Orang-orang pakai sarung sampai bawah, ngapa setengah begitu? Kebanjiran Pak, kebanjiran. Kebanjiran, kebanjiran. Ya, tapi ini benar jadi sembako. Mana? Kan jadi sembako mah bisa-bisa bahasa Arab. Coba lu tes dulu kalau misalkan dia benar-benar bisa bahasa Arab, gua yakin dia bakal dia yakin berarti. Dia memang bisa. Iya. Coba deh. Ana lama di Mesir. Oh, di Mesir. Lu jangan sembarangan. Oh. Bu Khadijah juga bahasa Arabnya paten. Anak-anak di sini semuanya walaupun SMK ngajinya, sholatnya diperhatiin banget sama guru-gurunya. Tepuk tangan dong buat Amin. Anak-anak siswa semuanya. Enak aja. Mau nanya apa? Jadi bisa bahasa Arab bisa? Bisa dong. Oke deh. Kalau bahasa Arabnya buah-buahan itu apa? Kalau buah-buahan itu awalannya huruf al. Al. Belakangnya ada namanya kolkolah kubro. Kolkolah kubro. Al-fuqat. Al-fuqat. Harus begitu baca. Jadi pakai bahasa Arabnya al-fuqat. Pakai kolkolah. Oh, kolkolah. Al-fuqat. Pak, jelek amat. Iya kan gitu. Pak, mohon maaf Pak. Itu bahasa Arabnya buah-buahan. Buah-buahan. Alpukat. Orang Parung Panjang juga sama. Di Tangerang di Parigi ke sama gitu kan. Bukan. Makanya kalau waktu pelajaran bahasa Arab jangan kabur ente. Tuh dengerin. Tanya lagi ya. Coba kalau misalkan kalender bahasa Arabnya apa? Almanak. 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 Ya kalau kolak. Almanak. Ente mah ampe reak-reak keluar. Gitu. Kalau burung bahasa Arabnya burung. Burung itu kata mufrad, kata tunggal. Ta'irun. Bahasa burung itu bahasa Arabnya. Oh, kalau burung ta'irun. Iya. Ta'irun. Iya, kalau burung terbang terus dia di atas terus, dia turun-turun apa itu? Ta'irun lama tak turun-turun. Meureun bae nyangsang. Lu ada masalah? Enggak, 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 Pak, jangan, Pak. Lu ada masalah? Enggak, enggak. Hah? Jangan, Pak. Jangan, Pak. Enggak. Pak, jangan, Pak. Pak. Lu ada masalah sama gua? Waduh, rambut lu longsor. Mendingan kita longsor ini, Pak, gempa bumi itu, Pak, gempa bumi. Luar biasa bahasa Arab ya Allah. Iya, Pak Jian, alhamdulillah Ya. kita bisa hadir di sini ya. Luar dalam. Luar dalam? Kok luar dalam? Ya udah di luar biasa. Oh gitu, biasanya luar biasanya di luar dalam ya. Iya. Katanya Pak Yadi pada kesempatan hari ini katanya mau nyanyi. Mau nyanyi? Mau bisa nyanyi? Hah? Mau nyanyi? Ya insya Allah Pak. Pak. Yang enggak apa lah. Om aja Om. Om, ada pantesnya. Satu atau dua album? Buku sebelah doang juga. Ibu ada yang bisa nyanyi sini semuanya ada yang mau Pak Yadi mah dulu gemuk ya? Hah? Dulu gemuk Pak Yadi. Nanti jangan ngomong-ngomongin gemuk ente. Ente dari dulu segini aja. Pak Yadi dulu gemuk. Kok sekarang mah? Ente pakai sarung begini amat sih, aneh jengah banget. Emang kenapa gitu? Emang sakit apa banjir? Nanti gak kata lagu apa Pak? Kata juga mau nyanyi lagi. Oh, kata mau nyanyi lagi. Tepuk tangan semuanya buat kita semuanya di sini. Dan sebentar lagi kita akan menyaksikan teman-teman kita ya yang akan unjuk kebolehan. Ya. Betul. Tadi juga udah Pak, udah unjuk kebolehan Pak. Teater tadi udah. Siapa? Udah main. Dari sekolah sini Pak. Oh iya iya iya. Sekarang bentar lagi banyak lagi yang mau tampil. Oh masih ada? Tuh udah berjejer. Ya. Pak Yadi bisa nyanyi? Wow, yang sama Cong, non ngarit di bisaun. Oh nyawa. Dia kata ngomong ngarit kata dia. Apa sih artinya? Ngarit itu ngambil padi itu dikit-dikitin tuh. Ngarit. Oh. Nandur. Itu nandur.